Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Puji kali syukur salamina kepada Allah Subhanahu wa taala. Nu parantos nepangkeun sareng urang sadayana dina program mingguan di lembaga Majelis Ta'lim Amin. Tosna dina raraga manyuhiu agama Allah, menyiarkan agama Allah di jalan memberi ilmu dengan harapan mudah-mudahan langkah pemilang urang sadayana sehingga jatuh di para kami dosa-dosa urang sadayana. Amin. Kalian mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kemuliaan dunia sareng akhirat. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat kali kami ujian pagi limpahkeun ka Nabi urang sadayana. Mutosna hadana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kaulawan dina ka para sahabat tabi'in makna ka para ulama salaf qarifona. Bibikeun ka urang sadayana selaku taras-tarasan berjuang ikhtiar kami pastikeun perjuangan salam matena harapan mudah-mudahan urang sadayana dijaga di Allah azza wa jalla insyaallah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Anu pribados dikemalahan urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana mugi dina afiat panjang usia aya ketaatan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh urusan baik urusan dunia urusan akhirat dipermudah Allah Subhanahu wa taala, utamina urusan dakwahna dipermudah Allah Subhanahu wa taala. Atuh para jamaah yang istiqomah di empat hafal barokah, mudah-mudahan istiqomah urang sadayana sengaja terrealisasi urang ditempatkeun ku Allah nyatana di tempat anu termulia anu terindah nyatana di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Tetap desa edisi khusus Januari Kaping 30 Hiji 2020 Hiji bertepatan secara trafik 18 Jumadi akhir 1442 Hijriah. Insyaallah dina pertemuan edisi khusus ieu urang sami-sami nya ngambil tema nyatana menteladani perjuangan para ulama terdahulu anu pisan perjuangan anak manfaatna pamina generasi urang sadayana. Begituna mangga urang siapkeun mana urang sadayana kami nafi mangpirang-pirang ilmu insyaallah di urang sadayana anu sabda acana urang sami-sami nampi keberkahan maoskeun suratul Fatihah. Biridha'illahi wa syafaati Rasulillah wal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Semoga waktu oleh kepada diaturan kabul usaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh.
liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal bu'ithu litammima makarimal akhlaq. Wa qala hadatsus Syekh Haji Hasyim Asy'ari, hubbul wadon minal iman. Wa qala qail fi khulasatil alfiyah wa khabarul rasul qadim abada kama lana ila ibadul ahmada. Fa aqulu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para wali sepuh Allah jamaah biasa ahli pengawasan di Masjid Al-Amin anu kusyukur di hormat. Mudah-mudahan sadayana ditambah derajat kemuliaan di dunia dan menjaga di akhirat. Alhamdulillah, puji syukur bisa disanggakeun kehadirat Allah. Mahina dina ieu urang biasa ketemu lalu katepang wajah. Hakikatna kudrat samake udah mantena ageng naon ieu teh kanya asal karunia hati mantena. Anu disawabiahan ucapan pintas malam Senin tos biasa di masjid ngayakeun pangaosan rutin di Senin sami moal sakali anu mudah-mudahan sadaya masih paparingan ka istiqomahan. Shalawat wa salam biasa lamun dilimpahkeun ka junjungan kanutan mustika alam tuladin urang sadaya dina sagala aspek kahirupan walaupun jauh jarakna anggang tempatna saurna jeung beja unggul anu katampi ku urang sadayana lalangkungan guru-guru urang sadaya mudah-mudahan di salat salam teh dikucurkeun ditetepkeun ka junjungan kami kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nambah risalah nu sakitu muliana keun kamuliaan sararea sanes kamuliaan junjungan pribadi lain keun bangsa Arab unggul tapi sadaya umat manusia nu atos aya harita tepikeun ka akhir mangsa sararea dirugikeun diri salah dengan berbagai cara junjungan hingga kabulan sadayana tiasa ngagem ageman agama Islam anu memang teu sahese nu urang dipikirkeun. Saking mudahna junjungan ngadugikeun katampi ku para sahabatna, ku keluargana, ku duriana, ku para aulia, ku para ulama hingga kasepuh urang eyang Haji Abdullah dia sababiahna biasa ngajarin agama Islam nu sakieu istimewana nu sakieu indahna katarima ku sadaya. Maka payu urang maoskeun shalawat salam kana kulawargina para sahabat kami tamin mengamankan guru-guru urang kasepuh urang sadaya muslimin muslimat mobil khusus urang di dieu tempat sing kaena selamat salam ti anjeun. Amin. Kalau harapan jaga sing diangkat urang ke umat-umat lain mungkul akuan ayeuna tapi diangkat ke junjungan turut bisyafaatan Allah. Amin. Bapak bagi sadaya dina kalasan kesempatan ieu hajat tina kitab geus diharewosan ku ustadna. Tadi sina usul jalanan milad harlah Nahdlatul Ulama anu ka-85 sing kuring bisa dihese ngarangkeun NU teh nu kumaha NU teh lahirna di Surabaya geuningan sejarahna teh pelik pisan. Ayana ieu Nahdlatul Ulama hiji wadah organisasi umat Islam anu langkung ageng tibatan organisasi nu alaraya harita. Bahkan di ageuna teh demi ka ayeuna lain sa Indonesia geus ditelusuri dibuka di Google. Terbesar sedunia organisasi NU. Nah, cenah meuni teu resep kana NU. Eta ngaranna beda hese atuh ngucapkeun lagi make huruf God. Wah, God enggak mah. Henteu keren ngaranna.
Intinya beda aja larang-larang ayeuna. Matlabul Anwar ngaranna teh. Organisasi tafsir Al-Qur'an. Front persaudaraan, persatuan, pembela Islam, gara-gara begitu ilmu Nahdlatul Ulama. Hese kudu make makhraj bener. Karek ngaranna wae geus hese. Kecuali urang NU anu bisa ucapkeun. Nu kumaha sih NU teh model kana dieu wae. Ngaji rileks. Loba dah santai. Pakaianana rupa-rupa. Jamaah batur mah lamun teu make seragam bodas teh teu bisa miluan. Jamaah NU mah bebas. Batik mari batur. Bodas bari kedas. Sarung kotak-kotak saur cicing di juru yang kerek tibra busuk kajeun. Di NU mah segala aya. Ngaranna wae geus hese. Ditelaah di pikiran ieu lain ku urang Indonesia. Ku urang Belanda harita. Sebelum panronyeun hiji ulama, ngan ulama dunia, utusan urang Belanda diajar ke Arab, ke Mekah, katalan Quran, katalan puluhan ribu hadis. Datang ke Indonesia ganti ngaranna jadi Kiai Haji Abdul Rauf. Gayanya di antaranya ieu teh hayang menteli menelaah hayang ngancurkeun NU ti jero. Ngan kulantaran basicna kiai hungkul, para ajengan hungkul, para ulama anu disebut warasatul anbiya. Ieu sangat kuat rugikeun ka urang kagungan hiji ulama nu katalar kutubus sitah. Katalar hadis Bukhari, hadis Imam Muslim, hadis Sunan Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, jeung Ibnu Majah. Di Mekah gelarna Hadratus Syekh, ngan hiji-hijina ulama di Indonesia Kiai Haji Hasyim Asy'ari gelarna Hadratus Syekh. Geuningan Hadratus Syekh teh teu sagawaya, ieu teh lain menang nyieun urang Indonesia, tapi gelar di sekolah tinggi nu aya di Mekah harita masihan gelarna Hadratus Syekh teh kerjani ku katalan uguh Quran mah ieu genep kitab hadis katalan luar kepala namanya dipasihan gelar Hadratus Syekh. Wargina Kiai Haji Ahmad Dahlan nu di Sumatera di Palembang teu katalar sadayana teu dugi martabatna kana Hadratus Syekh. Tujuanna sami hoyong ngabangun ieu bangsa Indonesia. Pada saat para peneliti kumaha cara ngancurkeunana nu disebut santri di Indonesia. Sabab Belanda kawalahan ngalawanan nu disebut santri. Dina saat santri dibukakeun kitab anu eusikna siasi jeung jihad fisabilillah Belanda eleh wae perang. Terus ditelaah tepikeun ka ngutus hiji kiai nu disebut Kiai Abdul Rauf teh urang Belanda anu haji anu mungkin di ditu tilarang 10 tahun mungkin di Mekah. Diajar Al-Qur'an, diajar Islam tapi keur ngancurkeun Islam. Teu barokah ya. Datang ke Indonesia ke Aceh. Terus doa ka suku Jawa. Di Jawa situ kieu. Hese nyerehkeun santri, ujung-ujungna urang Belanda ngeusina santri macana sedang diajar atuh. Gabungan perang wae geus sampai cenah perang lawan santri eleh wae. Ayeuna urang bawa sakola we cenah ka Belanda. Diajarkeun sakola kanu di Barawaan ka ditu ka Belanda. Di Belanda diajarkeun apa yang disebut nasional. Diajarkeun apa itu bangsa. Nu belajar ka Mekah samua tujuanna hayang nyieun bangsa. Nu diajar di pasantren sami ngajarkeun kumaha carana nyieun bangsa. Bangsa Indonesia ieu geus tereh mendekati kana kemerdekaan.
balik di Belanda, di Mekah, di lembur kompak hayang dieun negara. Belanda beuki kawalahan pisan. Tahun 1816 geus mulai aya bintik-bintik nyieun organisasi ngaranna Nahdlatul Wathon. Nahdlatul Wathon teh nyata kebangkitan negeri. Anu samanehna 1914 ngadamel heula Nahdlatul Tujar, kebangkitan para pedagang. Para pedagang abdi anu aya anu biasa menyangguling anak yatim ngabantu kana pembangunan urang Indonesia kene. Para pedagang nu ageng nu alit ngahiji berempuh keur nyelehkeun politik Belanda nyaeta POC teh. POC anu hayang monopoli sadayana perdagangan nu aya di Indonesia. Muncul kebangkitan para pedagang. Tos kitu lajeng ngadamel taswirul afkar, ngabuat gambaran para pemikir cendekiawan bangsa Indonesia umat Islam ngahiji kumaha sangkan bisa nyieun nagara. Mulai we di dunia, di tata dunia Timur Tengah, Turki ngaranna 500 tahun langkung menguasai dunia dengan perangan Khalifah Turki Ottoman. Ieu hancur 500 tahun langkung dunia dikuasai ku umat Islam. Harita hancur teh 1820. Usaha Islamna aya we ada gium bahasana al-Islam yamu wala yuqla alaih. Islam teh luhur makanya bisa ngaluhuran karena agama Islam. Tapi begitu muncul jami-jami munafik nu hayang ngancurkeun umat Islam, maka al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam bisa dihancurkeun oleh cara ku umat Islam kene. Nimbulkeun perpecahan, beda saeutik, beda pendapat, ciut naik terjadi permasalahan kacida gede. Nu hiji resep jarah, nu hiji teu resep jarah, nu teu resep jarah neangan we dalil-dalil anu ngafirkeun saehingga lamun jelema geus kafir halal dimaehan. Turki Ottoman salila perang salib 8 kali teu pernah eleh ngalawanan urang Eropa. Samemeh perang jarah pula ka makom aulia, jarah ka makom Rasulullah di Madinah, ngalawanan orang-orang kafir, orang-orang Eropa kabeh eleh. Tapi kan disebut diabadikeun perang salib geuna. Perang salib teh cek maranehanana ieu salib tilas menyalibna Nabi Isa alaihissalam cek maranehanana. Semuanya di soalnya streaming dunia yang sedikit nya. Pada bahasa Sunda mulai tinggal kabeh. Jadi bisa translator di Indonesia kita ngajar bahasa Sunda. Lajaran ngajar nanti kami sangat kami hangat dengan sugesti yang sangat tinggi. Maranehanana melunjukkan pirang-pirang mata-mata kenapa Turki geser. So pemiluan teu urang Eropa, urang Islam deui da biasa aya wae oknum mata-mata anu berbelot. Miluan si horeng urang Turki lamun rek perang dalikir heula atuh tengah teuting teh. Aya rek perang teh tah bisa milueun teh jarah heula ka makam-makam aulia. Bade naon kabarut ngelap karomah wiridan dikir di makam-makam disebut makam aulia. Ngadukakeun ka para aulia, ngadukakeun ka para nabi anu memang tersebar luas di jazirah Timur Tengah. Pirang-pirang aulia, pirang-pirang nabi dijarah. Nalap kabarut jeung nama kakuatan sugesti menghadapi perang teu sieun pae. Buktina para nabi ge aya sawakosna maot mah para wali ge sawakosna maot maot. Dengan keberanian itu tos jarah kumaha teh teu sieun. Sabab anu katinggalina maot dina syuhada perang fisabilillah mah disambut ku 38 bidadari. Masyaallah. Kalau kawin geus semangat menghadapi tentara non-muslim kafir teh agarana, perang salib terjadi kabeh eleh. 8 kali menang wae. Gitu ya.
begitu hanya pengkhianat Islam di antara ngaran suud teh eta teh pengkhianat Islam gitu ya. Pagaweanna nyagaong ngapega di jalan pagaweanna tuluy we di lobi kurang Inggris jeung kurang Perancis ieu maca ieu teh dina skripsi kebangkitan atau kehancuran, mulai kehancuran umat Islam. Nah, artikel eta seueur di muat gitu ya. Kehancuran Islam di mana mulainya tina kemunafikan berbelok ka pengkhianat Islam ka urang Islam. Neangan celah-celah nu biasana orang Turki teh ngalawan urang Eropa katingali kulit teh geus beda. Begitu menghadapi pengkhianat Ibnu Sumudi ngaranna saya ngabedakeun musuh dalam selimut ngalawan musuh padahal heueuh musuh teu katingali musuhna beda eleh tak Turki Ottoman teh eleh porak-porana hancur kitab-kitab para kiai para ulama harita dipakai bisa muntas di Laut Merah bisa ditinjakan saking seueur dipilihan heula ku maranehanana kitab-kitab kedokteran, kitab-kitab pengobatan, kitab-kitab teknologi. Dina Quran bisa nyiptakeun seuneu, bisa nyiptakeun pesawat, bisa nyiptakeun roket hanya dina Al-Qur'an. Di antawisna bahwa akan muncul terbitna seuneu teh dina tatangkalan. Tatangkalan hejo teh bisa menghasilkan api kumaranehanana diolah diaku we eta teh penemuan maranehanana padahal dina Quran geus aya ahli pikirna ahli filsafatna ahli tukang menelitina aja tukang analisana kulantaran diaku kumaranehanana urang teh teu boga hak ayeuna mah munang maranehanana teknologi teh pengobatan teh medis teh tos kitu tah eleh Turki Ottoman runtuh kekhalifahan selama 500 tahun hancur ku pengkhianatan bangsa muslim sendiri kabita ku kasenangan dunia ngajanjikeun bahwa Prancis jeung Inggris rek mere hadiah saha bae nu bisa nyerehkeun Turki Ottoman hadiahna naon jazirah Arab aya Makkah jeung Madinah dibikeun ka Suudi ngaresmikeun negara nyieun negara Arab Saudi teh 1925. Panggelarna nu dipigawe nyaeta maehan ratusan ribu ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah sababuna Ibnu Saudi mawa menteri atau mawa jamaah anu beragama teh kaum Wahabi Abdullah bin Abdul Wahab mawa paham Wahabi gitu nya mau paham Wahabi teh nu ngabidahkeun nu sok ngabir-ngabirkeun ka ahlu sunnah wal jamaah jami-jami salat menuju tawaf di Berener ya kabeh bisa apa mah geus kitu situs-situs anu ceuk maranehanana bisa berpotensi kepada kemusyrikan makam-makam karomat tempat kelahiran Kanjeng Rasul pisan tempat kelahiran Kanjeng Rasul Allah di nama zaman payudun Mekah payudun Ka'bah aya zaman di dinya ge kalau di Mekah itu aya di dinya zamannya wesek sama halam teh masya di wesek alasanna supaya teu diagung-agung memang tujuan nama sigan bener tapi ayeuna hinakeun mah benten deui Allah lajeng atuh tempat kelahiran di zaman Maulidun Nabi teh cakat sumur jam-jam anu biasa disiukan di dalam perpustakaan gitu Allah sadayana makom-makom para syuhada makom anu dikeramatkeun ku al-sunnah wal jamaah ya tinggal anu aya di Baki tinggal anu aya di Makkah kawitna tahun 25 eta Raja Saudi rek ngabongkar makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah anu di raudhahnya gedengeun raudhah teh ayatna antara mimbar Kanjeng Rasul sareng bumi Kanjeng Rasul adalah makom Rasulullah ieu gitu nah eta teh kamarna pisan
dugi ka ayeuna teu wantun ngabongkar. Kunaon teu wantun ngabongkar? Di antawisna jasana Kiai Haji Hasyim Asy'ari ngutus dua muridna, dua rencangan kiai berangkat kali itu disebut komite hijab ayeuna. Disebutna komite hijab nyerahkan ka Raja Abu Sud diserahkan 3 poin anu diajukeun ku komite hijab eta. Hiji, mohon umat Islam sedunia apabila ibadah haji mohon jangan menggunakan ajas tunggal satu madhab. Kami mohon digunakan sesuai madhab masing-masing. Nu kaduana mohon dihentikan pembongkaran situs-situs yang bernilai sejarah tinggi. Nu katilunya mohon jangan dihancurkan makam Rasulullah yang ada di Madinah di dalam Masjid Nabawi. Nu dua mati digugu, nu katilu digugu. Naon ancamanana ti urang Islam di Indonesia harita ancamanana kalau ini dilanggar, kalau tidak dilaksanakan, kami umat Islam Darussalam min watoni Jawi tidak akan berangkat ibadah haji ke sana. Ieu suatu ancaman ke ibu suku rewas. Lalu orang Indonesia harita can gambaran Indonesia ke Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari sareng orang-orang pendiri NU ngaranna Indonesia teh Darussalam. Geus aya bintik-bintik rek nyieun negara Islam. Inggris teu raoseun lamun ieu Indonesia jadi negara Islam, maka gancang ngamerdekakeun Brunei Darussalam ngaranna Brunei tambahan Darussalam. Jadi geus kaangse bintik-bintik Indonesia bakal jadi negara mayoritas Islam. Allahu Akbar. Tanah hiji mah teu digugu, anu hiji nu digugu namanya dugi ka ayeuna alhamdulillah. Makom Rasulullah tiasa ngajarkan umat Islam sadunya. Ieu teh berkat, bahasa teh berkat ya. Ai berkat lain hakikat, berkatna gitu. Berkatna usulan komite hijab ti umat Islam sadunia nu aya di Indonesia. Islam lain di luar Indonesia teu bisa asup ka ditu. Turki kakara runtuh. Boro-boro pikiran eta. Geus elekan kamari oge kieu perangna nya. Tah Indonesia diantawisna kagungan jasa eta. Anu ajas tunggal madhab tunggal, ayeuna ge madhab tunggal wae mun kana teh urang teh make madhab Imam Hambali, lamun salat teh teu make bismillah, teu make qunut nya. Teu make qunut, teu make bismillah. Langsung ya alhamdulillah. Gitu. Subuh 2 rakaat. Ngeun itu anak aya komat 2 kali adanan di ditu teh. Urang sok aya sekali nya. Allahu Akbar, subhanallah. Di ditu di Mekah di Madinah 2 kali. Nah balik ka umur aya sekali, apa ya? Gitu. Subhanallah, ya, subhanallah. Jadi di Mekah nama aya as-salatu khairu minan naum. Lain urang geus marea ka salat khairu nya. Oh. Nah, tos kitu mulai berpikir para cendik-cendikiawan umat Islam harita. Urang geus meujeunna tahun 1920 genep geus meujeunna nyieun organisasi sabab nagara can boga tapi organisasi mah teh kudu geus aya. 1920 genep tepatna tanggal 31 Januari saeyeuna tepatna pas tanggal 15 Rajab di hiji bumi di Surabaya rempuk ditandatangani ku sadaya. Tujuanna di antawisna nyaeta ngajaga akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ieu kudu dijaga ku eta. Walaupun penampilan kumaha bae kitu nya, satu untuk akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap diterima ku urang NU. Rek kumaha bae diterima. Gitu. Tinggal lambangna. Lambangna teh bola dunia. Dikelilingi ku bintang salapan. Jenderal bintang 5, dia bintang salapan. Obat sirah kan bintang 7, bintang salapan. Allah.
Bener, mata mau pusing dari kuil bintang 7 bintang salah filosofi bahwa dunia bahwa umat Islam ahlu sunnah wal jamaah ayat di sadayana dunia ayat penyebaran ahlu sunnah kanjeng Rasul saha ahlu sunnah junjungan urang sadayana disebut ahlu sunnah ayo jamaah kanjeng Rasul teh sahabat jamaah sahabat tabiin jamaah tabiin jamaah tabiin terus urang ka saberijina kurang lebih 15 kali maka aku hesek gitu tah oge kan tabiin 15 kali keren ya kakara tabiin pengikut nu ka 14 pengikut ka 13 kan itu maju gitu ngan ayeuna teknologi semakin canggih teknologi ieu hayang neangan bab naon hayang apa hadis naon dalil tentang istinja klik muncul Al-Maidah ayat 3 dalil tentang kematian muncul kullu nafsin dha'iqatul maut muncul tak ayeuna lagi skill zaman milenial lain zaman kolonial Belanda zaman milenial hayang apa naon dinukir aya kabehanna yang kudu aya kuatan kuatan kuat kudu aya kekuatan gitu ya sararea kulantaran geus aya mukir tingkat tinggi canggih hayang apa rudoh klik aya rudoh fotokeun asupkeun urang foto urang keun ngadukna di rudoh bus di-scan jadi urang di sisi rudoh teu kudu padat-padat kali teu bahaginya bus ada di rudoh anggap ngadukna bisa diedit baras ku zaman ayeuna mah bisa diedit ku kali itu teh ibadah haji teu kudu daftar geus aya dikieureun ka mah payungeun pangkot nu tajam ngaranna cup hajar aswad foto edit jadi nggak percaya kalau gitu teh mau apa ya mata ayeuna kalau mau ilmu teh babari sabenerna mah asana ngeun para kiai urang ahlussunnah wal jamaah memberi kebebasan muka Google muka YouTube oge palebah ngaji mah kudu talaki kudu papanggih jeung guruna gitu ya lamun urang teh pengikut YouTube urang teh ngamadhab ka saha YouTube gitu saha mulai tanggung jawabna dina YouTube saha aja ngaranna Ustaz Google we ya sengaja teu bisa dipake sandaran ka ilmuwan mah ka guru-guru urang nu puguh kitabna puguh guruna nu puguh jamaah disebut jamaah teh ye kumpulan jalmi nu mengikuti sunnah Kanjeng Rasul dan dipayun janten paham pertarasan ahlus sunnah wal jamaah teh saha ahlus sunnah Kanjeng Rasul Allah dari ahlus sunnah kejabi Kanjeng Rasul akhirnya Kanjeng Rasul sunnah ucapan, sunnah pagamelan, sunnah katekaan ayat Kanjeng Rasul disebut ahlu sahabat jamaah Kanjeng Rasul para sahabat zaman ayeuna ari urang hirup di zaman apa 15 Hijriah ya ari ngaku pengikut Kanjeng Rasul ngaku hayang sarua para sahabat teu bisa aku nanti mana jalanna mana jamaah gitu ya tah jamaah teh teu kurang sanad gaburu kokocoranna mun di urang mah nya pangdeukkeutna kokocoran teh ngajarkeun salat gerakan salat dina YouTube aya memang gerakan salat aya bacaan salat nah urang rek ngaguru ka YouTube geus kitu teh manut teh aya YouTube lu banget ka YouTube teh takjim ka guru di guruna apa mereka ibadah anu kieu mereka hormat nu kieu gitu teologis itu nya jeung teh etis urang hormat kana apa duh guru urang teh keur hadir urang ka diringan ieu teu bisa dianggap guru teu bisa tah
support organisasinya yang keur ngajaga jamaah, keur ngajaga itikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dijaga super ketat penjagaannya. Loba unsur-unsur hanya ngancurkan timimiti berdiri, timimiti zaman kemerdekaan, bahkan peran orang NU nugas agung harita dina ngarumuskeun dasar negara Pancasila. Soekarno sang proklamator geus bingung nyang harapan warga masyarakat rakyat Indonesia nu majemuk lobana umat Islam aya, Kristen aya, Hindu aya, Buddha aya, Konghucu aya, urang Jepang deui aya keneh. Begitu ngarumuskeun Piagam Jakarta, sila pertama kan ketuhanan yang Maha Esa dan berkewajiban melaksanakan syariat agama Islam bagi pemeluknya. Tah nu eta menjadi masalah. Tiba-tiba di zaman kemerdekaan wae geus aya anu hayang menjalankan syariat agama Islam bagi pemeluknya. Dipikir-pikir ku Soekarno aya usulan tentang Jepang ngarugikeun. Usulan apabila tetap dipakai, kami warga rakyat Indonesia belahan timur tidak akan bergabung kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Lieureun kasih kamu teh. Waduh, perjuangan tiba belah. Wira korek diancurkeun ayeuna merdeka langsung bubar negara Indonesia. Eueuh sumpah palapak Gajah Mada hancur lebur kabeh. Aku pentingnya ngajaga kebangsaan, menjaga kesatuan Republik Indonesia. Eueuh deui carana harita aya anu pinter Kiai Wahid. Kiai Wahid anjeun cenah kiai ieu kumaha? Penyeloran data disebut kita kiai. Saur Kiai Wahid teh kila tidak dikekan guru gitu. Antosana teh sareng tos berangkat ka Jawa Timur ketemu ireng ka Kiai Haji Hasyim Asy'ari manawi cenah akang mun akang Hadratus Syekh ieu kumaha Soekarno geus lieureun. Apakah Pancasila yang dibuat Soekarno ketuhanan yang Maha Esa dengan tidak mengikut sertakan lafaz anu aya dina Piagam Jakarta, apakah ini sudah sesuai dengan syar'i? Gitu ya. Apakah ini Pancasila teh sudah sesuai dengan syar'i? Saur Hadratus Syekh, aduh, gini lumayan. Sarantos tilu wengi. Kenaon tilu wengi? Rek istikharah. Istikharah na subhanallah. Bari tilu dinten eta saum wengina istikharah dina sasurat eta istikharah maca Fatihah iya kana berdua iya kana nasta'in 350.000 kali sampai. Bahkan kahiji al-kahfi 40 kali, rakaat kedua at-taubah 40 kali. Geus lain bantara-bantarakeun. Semohon tilu dinten dilaksanakeun jawaban ti Gusti Allah sesuai dengan syarat Allah. Mangga cenah saudara tos sesuai pira oge ngabawar apos acan apos gitu. Sandaranna orang ilmu Allah deui istikharah. Ai istikharah mutlak kersana Allah azza wa jalla meridhoi maka dina Undang-Undang Dasar 1945 bunyi pembukaan kumaha? Pembukaan. Naon cenah? Kumaha? Sesungguhnya kemerdekaan itu adalah yang lahir langsung, eta lain, orang deui. Nah, aya bahasa nakas berkat rahmat Allah yang Maha Esa Allah. Bahelah poho deui kana disiplin ya amin kabeh poho undang-undang dasar. Heuh
guys, tong dibahas anggap we barisan. Undang-Undang Dasar 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Karek lain. Geus kitu dicanangkan rumusan anu tos disesuaikan sareng syar'i nu ngawalarna Allah Azza wa Jalla nu nyaeta ka umat Islam Indonesia anu ieu teh sarua jeung kondisi Kangjeng Rasul hijrah ti Mekah ka Madinah kondisina geus satara aya di Madinah. Yahudi aya, Nasrani aya, Cina aya. Di zaman Kangjeng Rasul aya bulan Cina. Subhanallah ya. Islam masuk ke Indonesia segala aya kakara merdeka ngamuskeun dasarna Pancasila. Allah Akbar. Pancasila teh diteliti ku urang Australia. Eueuh di negara sadunia ieu anu dasar pertamana berketuhanan yang Maha Esa. Jadi orang Indonesia, negara Indonesia, negara yang meyakini dan percaya kepada Tuhan yang Maha Esa. Tinggali dasar-dasar negara lain, cacakan Arab bisa. Negara bertauhid atuh. Ayatnya di surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Allah Akbar. Cek saha ieu Pancasila lain Islam gitu. Anu kemarin ditewak wae eta teh S2 nya penelaahanna Pancasila istimewa ya. Mengkaji Pancasila ku agama Islam dan cocok atuh sararea cocok kemanusiaan yang adil dan beradab. Ayat kemanusiaan menjaga kemanusiaan yang adil rek suku naon bae sing adil. Allah mendawuh ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Persatuan Indonesia bersatu wa tasimu bihamdillahi wa la tafarraqu. Nomor 4 rakyat yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan wasawirhum fil amri. Allah. Ayat Quran. Nomor 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ini pernah di depan dicantumkan bagi seluruh rakyat Indonesia. Sedekah Gusti Allah mah keadilanna bagi seluruh dunia. Bukan Pancasila ya di negara Indonesia. Gitu kah Pancasila itu sudah sesuai dengan syar'i Allah. Atau orang di negara Indonesia atau Indonesia anugerah Allah. Seberapa tahun udah mereka teh geus berapa? 70 silahnya merdeka kampus widai karena NU. Jadi peranan NU itu mulai dilahirkan sampai sekarang tetap menjaga kebangsaan, tetap menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dirongrong ku saha bae sanajan gayana gaya Arab. Allah Soekarno pernah pidato, silahkan Anda beragama Hindu, tapi jangan jadikan Indonesia seperti India. Silahkan kalian beragama Kristen, tapi jangan jadikan Indonesia seperti Eropa. Silahkan kalian beragama Islam, tapi jangan jadikan Indonesia negeri Arab. Allah. Agamanya ditampil, tapi kebudayaannya tersadaya ditampil di Indonesia. Kebudayaan di sana, bajunya gamis, maka ayeuna teu make gamis teh nya make sarung. Ya kan? Di gaya NU sarungna ge batik gitu. Teu make gamis ayeuna. Orang NU mah bisa dan make naon bae oke. Agamanya diterima, kebudayaan sesuai dengan kebudayaan Indonesia ditampik. Lain ditampinya, ditampik ditolak. Nu gaya-gayaan Islam, Quran hadis heula. Di Indonesia sudah ada kebudayaan, geus aya negara, geus aya kerajaan, sosial, politik, ekonomi geus berjalan. Sehingga bahwa dina saat agama Islam dibawa ku para wali kata tarjawab geus loba kerajaan
di Pajajaran, Kerajaan Nauri, Majapahit, Kediri, Singasari, Kutaratuta, Nur Parohoinnya gini. Nah ini bakal diajarkan kita di sekolah tanya. Kerajaan pertama di Indonesia itu Kerajaan Kutai. Di Jawa, di Sunda ada kerajaan. Tahu apa Pajajaran? Tapi itu kerajaan naon? Sriwijaya mah di situ di Palembang. Sriwijaya mah lain itu di Bogor. Mula warman mah karena kerajaan mah ya tuh ada kemarin nanti jadi karena negara bintang ibu guru mah kudu apa era guru apa gitu benar nyata ayam macam gitunya padahal mah ulah dihilapkeun ya teh eta teh bukti kekayaan bahwa di Indonesia teh sudah pernah ada kerajaan-kerajaan yang sangat banyak. Maka tong hayang urang tong bangga bahwa atoh mah kudu sedih lamun disebut negara Indonesia negara miskin. Padahal Indonesia di baheula ge negara kaya akan manusia, kaya akan kerajaan. Yo lamun eueuh heula saha anu boga ilmu metaforogi anu tinggi, lamun kebudayaan Indonesia aya nilainya. Di Arab kesenianana kulit jeung domba jadi terbangan. Di Eropa senar jeung kai jadi gitar. Di Indonesia gamelan dieuna tina naon kuningan tembaga ayatnya eueuh jelema nu leuwih gagah di bata Indonesia nyieun alat musik wae dina gamelan tina kuning. Lamun teu boga ilmuna jeung alat tambakna moal bisa nyieun alat tina gamelan kesenian urang Sunda masyaallah urang Jawa istimewa. Tong hayang disebut tong atong disebut Indonesia miskin kaya bahkan ayeuna bisa pek negara yang paling kaya adalah Indonesia. Bunga di Indonesia bunga tuh sehingga loba negara-negara tetangga rumahku batik Malaysia itu reok jeung Malaysia teh karena negara reok kono batik Ciamis, batik Tasik, batik Pengalongan di aku ke urang Malaysia turun amat katanya. Nah bos, panjang keneh ya. Tapi waktu geus beak. Kajian. Oh, mantap teuing. Tapi geus ngahare bos atunya. Yang nanti cerita sama sebagai tulis. Pengajian yang buat gitu, geus ngaji teh dahar. Alhamdulillah. Lain teh sama kita punya sobat nyata kudu kieu teh jarang-jarang. Sabab acara beda-bedanya. Kita kurang kudu kuat. Untuk gengsi NU adalah negara organisasi terbesar di dunia. Nah, cenah atuh orang NU teh politikan, orang NU geus diajar politik di baheula. Pernah jadi pemenang partai ketiga terbesar, pernah jadi boga presiden di NU, ayeuna wakil presiden di NU teu aneh jadi presiden yang pernah. Subhanallah paling anehna kenapa orang NU bisa jadi presiden? Keayaan tidak bisa melihat, tidak bisa jalan. Itulah istimewanya NU. Mending mah kok NU boga presiden NU nya. Loba nu boyok, loba nu tersebut lain karena pemikiranna ningali organisasi makin gede. Nu batur mah naik pareul we ya. NU mulai we NU ngeureun dikeun penumpangna saha milu di bawah. Ini semua. An batur mah ya penumpangna teh sagawayah milu. Ujang mah pemilu subhanallah. Gitu. Ane sok jalan keneh ka kuburan tong milu bibinakeun kuburan semakin pinuh. Musim pandemi Covid wae kuburan-kuburan semakin pinuh. Subhanallah. Tah dia bibinakeun makin pinuh. Menjumlah teh haula amlinya 40 internasional. Saya bocoran ya. Semakin pinuh tahlilan teh. Tahlilan teh di luar ada berkat nama diterima teh kecil sedekah. Aya di luar teh minum maca. Allahu Akbar. Padahal di luar nepi cenah kana mawat astagfirullah. Memang aku urang di tepikeunana ku Allah. Ku Allah urang
nepikeun ka muntas lemur oge hese leres ka Gusti Allah teh urang NU maharagan teh kadana ahlu sunnah wal jamaah jangan sarapan duit banyaknya manyanan ya ini pesan berarti orang kudu mengawal Pancasila. Ayeuna masih kene diperbincangkan di negara orang masalah undang-undang ideologi Pancasila. Nah mungkin tugas orang khususnya Pak Ustad dan lebih tahu tinu sejarah itu pencerahan kaum umat. Nah orang benar tugas orang kudu ngawal Pancasila sampai orang di bentuk ideologina eta. Orang NU mulai dari lahir Pancasila terus dikawal. Pernah ditumpangi kudu hayang resmi kue Pancasila teh sila kahijina dan melaksanakan syariat agama Islam sesuai dengan piagam Jakarta nu tinggal disotorkeun. Sok miluan ke NU numpak di NU milu dihareup di numpak teh. Subhanallah nya. Begitu mereka dorong NU sina ngarobah eta sila berdasarkan kahiji sina dirobah ku NU. Orang NU lamun ditegeul teh mah Bu. Kemudian ditegeul ditukang ngalakeun bus ngajongkrok saha da ITI dijungkal. Gitu nya. Tiba heula dia ITI ngajungkal. Eta teh naon? Hayang ngarobah nomor kahiji. Nomor kahiji yang dirobah geus ketuhanan yang Maha Esa kalina dirobah undang-undang syariat undang-undangna. Dikawal terus-terusan ku NU. Tapi ka detik ieu nu hayang ngajadikeun Pancasila bersama urang NU ngajaga kebangsaan sa-Indonesia Nusantara paling depan menjaga. Pernahkah babarengan tepikeun ka lamun zaman ayeuna NU beak dibuli kulantaran kahiji eujeun nasakom nasionalis agama jeung komunis. Kenapa gabung? Masuk henteu. Nah, sabab Islam ya. Kenapa? Pendirina harita geus aya Gus Dur pemuda, geus aya kiai-kiai anu berpikir kecerdasannya tingkat tinggi muncul urang. Kenapa miluan kana sakom nasionalis yang dibicarakan kebangsaan menjaga kerukunan umat se-Indonesia. Komunis sama nyaritakeun kebangsaan, ingin menjadikan bangsa. Jadi menjaga bangsa Indonesia. Bos agama nanti NU mun ayeuna beak dibuli tanda naon NU. Subhanallah. Masuk nih keluar nyieun partai. Subhanallah tapi teu meunang. Nu meunang kalahkah NU. Begitu babarengan dina perang ngajaga nasional, menjaga bangsa ini tetap nasionalis, agama jeung komunis bersama-sama. Tahun 65 pengkhianatan di depan mata. PKI culas, ya culas. Allahu Akbar. Numpang belana kalobak, ngalabrak PKI adalah orang NU. Geus teu sejalan dilabrak bebeatan orang NU. Masyaallah, walaupun korban kiai-kiai NU seueur pisan. Dilawanan ku santri, ku kepala tentara TNI jeung Polri. Anu harita loba anu membelot ti jajaran Polri jeung TNI. Nah, masyaallah. Nu panggeulana ngalawan, nu ngawabrak, anu ngagubrak kana kesepakatan beak dibeak dilawan. Nu panggeulana perjuangan mempertahankan ideologi Pancasila orang NU. Itu dah perjuangan NU teh sedemikian sampai detik ini. Gitu. Sampai detik ini menjaga kebangsaan. Itu menjaga kebangsaan. Jangan sampai bangsa Indonesia terpecah belah gara-gara beda suku, beda ras, dijaga terus. Gitu. Tos seueur kejadian-kejadian Islam ngarana dengan berkedok agama, tapi geuningan budak-budak mah agama teh ujung-ujungna duniawi we pangkat jabatan undangan mah geuningan. Orang NU atuh geus biasa gitu. Allah. Gitu dah ideologi NU teh. Kenapa? Karena orang NU teh teu bisa ngomong di lembur asal lagi anak kurang lembur jangan pede. Gitu orang NU. Asal menjaga kerukunan nu ieu ngabikahkeun tahlilan ya kajeun we. Dan nyarita teh kanu awam. Nah tah atuh pinter kahai kakana gitu. Dan anak-anak teh kanu awam mendingan ieu bingkah mana dalilna ieu. Atuh jelema atuh teu ngaji-ngaji acan ditanya dalilna boro-boro. Kanu apa atuh? Itu nya orang Wahabi mah. Nu sok pindah-pindah ke dalam tanah teh dan tanah teh
di kalangan orang awam. Datang mah kamu pinter beak tah. Kudali-dali geus saja geus nyampa. Hayang nanyakeun dalil tahlilan. Kanjeng Rasul kantos maos subhanallah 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 subhanallah. Begitu beres dikubur Kanjeng Rasul bacana subhanallah. Saking ulami sahabat sakuliringan nuturkeun subhanallah subhanallah. Pas gitu alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Saking ulami para sahabat nuturkeun Allahu akbar la ilaha illallah dibaca ku Kanjeng Rasul. Tos beres Kanjeng Rasul maos nu saking ulami para sahabat penasaran. Ya Rasulullah tarak sisanarieun kenapa cenah aya geus beres kureukeun Kanjeng Rasul maos tasbih tahmid tahlil takbir. Saur Kanjeng Rasul ieu anu soleh nu judi himpit dilepet kubur. Nu soleh saur Kanjeng Rasul, nu nyaksi soleh teh Kanjeng Rasul. Aya naon cara bacaan tasbih ieu meringankan Allahu Akbar. Maka urang NU jadikeun tradisi walaupun ibadah tapi disebut tradisi geus dijadikeun kebiasaan kebudayaan aya mah taklilan Allahu Akbar. Tanya aya nu kanggo Rasulullah di luhureun kuburan ya Rasulullah abdi bade unjukan anu maos Yasin kumaha sae. Sakali Rasul sae. Kebacan abdi mah rek hokam Quran we asal leuwih alus tibatan Yasin kubur. Allahu Akbar. Ya soal dari kata mah jangan pe. Oh cenah oh we gitu ya. Allah. Tak gitu. Jadi jika di grup naon salah jalan keneh mantap gitu. Da kenaon gede-gede pas apa kan saur Kanjeng Rasul dina kamu mantek pisan, kamu taklim ngomong wae dina kitab taklim budak dina seminggu sakali aya jauhan ilmu muhadasah bil jidal jauhan ilmu omong-omongan parearea omong lu teu ngahasilkeun naon. Da lain simak akabulin geuninga simakna teh simaan rodin ngalengekeun dalil hungkul lain teh diturut dibejakeun mah dalilna teu narima da geus katutup apa kitu. Jadi barekeun dalil ieu gitu. Mun kitu mah mana dalilna coba mun aya dalil arek nuturkeun ngajak ada gitu. Dari kuburan dalil berada ayo urang jarah mangati payun. Ayo tu urang tahlilan bid'ah ya. Ala gitu. Bare berkatna tarima. Kata di antawisna. Jadi orang anu bika ayeuna teu kalmur organisasi terbesar ieu teh tetap dengan menggunakan akhlakul karimah ketawa tiba heula kawan ngeun saeukeun hadis sahih akil mah geus tawa teh leureunna aya mah maju atuh muncul kitu ieu mantan ari geus ila teuing diajar ditawangna rek lagi teh asa-asa siga Ustaz Yuli rek lagi asa-asa ya da geus maju maju da geus dilahina tawa berarti bahwa tetap hese mah kitu tah pendidikan kata warga can asa kitu urang ngadukan ieu mah adukan aya Haji Abdullah Minan kana kalbun urang anu papayunan ieu muka babakan anjeunna nampi agama ti guruna ngahaja ieu tadi kota mah budak-budak di belana di baleuman oge mata urang NU mah santri-santrina dibubarkeun budayana sina arilin kalembur nyebarkeun agama akidah halusna wa jamaah teh di lembur-lembur maka loba kiai-kiai anu di lembur menyara rumput dibubar-bubarkeun ditembakan ke belana di baheula ditna dibuli di baheula. Nah kalau aya urang di dieu mun budak-budak keulana ku Jepang romola ku PKI di budak-budak nyumputkan ieu kersana Allah nyebarkeun agama di dieu saksina seueur keneh dongeng-dongeng carios sesepuh ieu dieu teh tempat diajar agama diajar suci sholat diajar benar membersihkan hati maka urang ieu kudu atur muga aya Allah anu saeutik ageung jasa saya oke atuh hantenan kiai-kiai NU di luar di daerah oke nu sami ngajaga akidah orang sunnah wal jamaah nu sakitu panjang geuning caritana teh sehingga nyambung ieu agama teh walaupun kata kutip
siga cek baku umat Islam Indonesia, Islam di Nusantara teh beda jeung Islam di Arab. Da ari rumus Islam mah sarua. Ditanya iman anu sarua, iman antum minallahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Ditanya Islam sarua, Islamna teh al-syahada alla ilaha illallah wa tuqima shalah wa tu'ti zakat wa tahijjul bait baik manis taqwa ila sabillah maka summa ramadan sarua rumus nama ngan aya we urang bahayanya kudu hiji jadi anugerah kacita ageuna urang jadi boga Islam ageman Islamna penuh dengan pirang-pirang kebudayaan yang tidak melekat dengan syariat agama Islam. Allah Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah wa atubu ilaih. Min jami'il ma'asi wa dzul halal wa illa billahi al-qadir. Tsumma ila al-nabiy Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Masyhadu wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi syai'un lillahi al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Subhanallah wa bihamdihi wa subhanallahi wa bihamdihi syai'un lillahi al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atina bismillahirrahmanirrahim. Usulihi karbon anjeunna wa furu'ihi sareng turunan-turunan dina min jihati abihi wa min jihati ummihi ti jihati ibuna ti jihati pamanna. Oke, khususnya ahli pengawasan Masjid Al-Amin Masjid bagai jasana dikali meletakkan batu pertama dugikeun ka rumah murgeunana ahli pengawasan kasebatna mudah-mudahan anjeunna di alam masih di tempat mulia Allah. Anu ngawakafkeun si kaali sakumaha janji Rasul pahala terasa sangalir ka alam barzakh ya anjeunna. Kantenan anu enak kana ngaji saha orang gula subuhna. Oke jamaah biasa kesempatan hiji-hiji musim kuliah minta kepala wali kesempatan namanya khususon ila ruhi sama senada wa ila alwahi musyahidina ya jamal faqih ya kudigi ya Mustafa syahadul wahi pamijahat ya Allah jadi berdiri di bawah ya di wajah kalian semuanya ya kali Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad.
ila Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahil madhkurin Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi Allahumma anzil rahmatal maghfirah ila ahlil qubur min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususnya bagi Syekh Haji Hasyim Asy'ari Allahumma inna nas'aluka wa nas'aluka al-wajha bika nas'aluka bika nabiyya Nabi barakah alaika ya Muhammad ya Rasulullah alaika salatu wassalam ya Habiballah alaika salatu wassalam ya Safatallah alaika salatu wassalam ikbi hajatina wa hasil maqasidana wa yassir